ngarupi persundaan oge cucurhatan. Tangtuna midangkeun lagu-lagu Sunda. Cinta lain saukur carita. Penyiarna personil band Sunda Alens ya. Hayu orang Sunda manco di P 102,4 FM. Radio Peace FM 102,4 FM, sahabat sehat keluarga Anda. Agak sakit gitu. Biasanya kayak itu banyak. Ayahnya. Ayah tuh. Ayah. Ayah, alhamdulillah. Ya lah. Terus Daloknya. terus Biasa di dapur masuk dalok dagang. Kayak orang ke tengah dirinya kayak. Abah kurang ke tengah, kayak kurang ke tengah. tadi ya Mbak Mbak Ya ayah antek ya. oh ya Tuh, jarang lah saya nama kena karasep. ya Iya, oke. Orang ini sarasek gitu orang. Ani dine gitu komandan. cek Ayo deh, enggak ka tempat yang buntu we wungku wing mah. Kan keur ngawaos. ngawas Hulu Jangangi sadayana dulu jangan aya gelaran Sundalen. Sundalen Lagu-lagu Sunda, Sadayana. lagu-lagu Sundalen. Informasi yang dipidangkan ke bahasa Sunda. Terus nanti info tentang Sunda. ayeuna kaping ka-13 di bulan Juli 2002 genep. Teu karaos deui wae. Kasih deunya. Sing daramang sarehat paranjang yuswana arah Amin, amin, amin. Kurang arah jeung teuing ambek Bisieun. si nepoh. Ngan ambekan mah kudunya. Ini kudu sama. Aduh makan mangonan. Biasa iya deh. Ah, betul ya kan. Tes di agengan ieu salib Oh, siap. monitorna. Kira-kira atas. Tah. Eh? Tos. Atas. Tos. Laras. Laras. Saka bang. Oke. Amin ya bang. Hah? Pisang namis. Can aya coy. Acan atau kira gue yakin kita ya. Oke. Tekarawasnya cenah. Ayeuna teh dinten Kemis nya. Dinten Senin ya. Senin malam Selasa. Ayeuna teh aya nu tos mulai sakola. Aya nu teh acan ya. MPLS yang ada Bang. MPLS. Tapi nah, no di Depak mah MI gitu Pasar Depagan udah. Masa pengenalan lingkungan sekolah. Oh, MPLS teh ya. MPLM, MPLR. Naon? Masa pengenalan rumah. Lingkungan rumah. Pindah imah eta ya. Oke. Nah, oke. Jangan deui nya. Ya satu mah lah aing. Itu jeung perhatian oge banyak. Khususnya di Ciamis ada orang di Ciamis. Jigana ieu tarik teh geus sangah sengsengnya. Tarik teh jigana. Aya nu kana handphone aya nu pecah. Ayeuna keur santer deui ta euy di Ciamis rame ieu cenah. Naon tuh LGBT aing meniru Ya, ya biku dibubuikeun kitu mah kana ruhai. Jeung kade perhatosan ka orang tuana di pihak sekolah. Coba kampanyekeun lah tiap ieu teh bahaya eta teh gitu. Nah, ternyata di berbagai sumber teh nya medsos gitunya. Ayeuna beuki loba gitu. Allah Akbar, astagfirullah. Terus bubuhna agama oge kapanan dilarang pisan dibenci ku Sarang Allah. sewa sia gua aing karaungan kayak Kurung gitu mah cacar jang para gurame nu kitu. Tekan nu kitu mah ih rajis teh geus bubuh kapan aya pasangan-pasanganana. Jalujung bikang jalujung bikang. Amin. Ih, sing dijarawukeun. Aduh pedang. Kang Sari Sari ka mana Kang Sarip? Assalamualaikum. Iya, sim kuring biasa nu juga damel kena kopi saurang sareng gorengan. Sok atuh ka tukang dewe. Mangga uhun dia kantorna sakada kasadayana. Assalamualaikum. Sareng Indomie rebusnya. Oh, abah hoyong Indomie, akeh hoyong naon? Nah, ada goreng nggak anggar direbus Pak. Geho lah. Siap, mangga ke di atasnya. Oke, siap. Itu kulantaran gitu. Tadi naik ngebahas politik ya, pemilihan presiden isukan ya. Oh, lila kene eta. Nyelilakannya kayak dibahas kan. Akhirnya kusabab aya berita-berita gitu orang teh bahasan teh robahnya. Jadi
dibalikeun deui ka pendidikan awalna lah gitu. Ya. Ka pendidikan awal ngadidik budak teh kumaha sih gitu. Leres. Ya. Luar bah. Coba. Kan dilajengnya lah. Gitu. Jadi ambeh apal jeung bisa meraktekeun ya cara ngadidik budak nu bener. Leres pisan. Nah itu teh tugas terberat sebagai kolotnya orang tua. Soalnya didikan kolot di imah teh pengaruhna karena kepribadian budak pisan. Penting pisan anggun. Di luar sekolah teh tengah di bumi kiranya tanggung jawab sepuh-sepuh masing-masing. Sebagai seorang sepuh tawa kolot orang tua mungkin mikir bahwa pendidikan teh ngan ayana di sekolah unggul gitu. Pertama di bumi Padahal pendidikan teh lain dinilai mengenai nilai akademik unggul, tapi mengenai sikap kepribadian budaknya. Kedua hal ini kan kabentukna ti didikan kolot. Leres. Lingkungan keluarganya. Yang interaksi jeung lingkungan lah ya, jelema-jelema terdekat. Ya loba kan ayeuna lah kun di sekolah ya sekolah kan terbatas cuma akademik unggul. Kayak bentuk attitude dan naon kan tetap. Leres. Si budak nyonto di imah kolotnya juga kumaha gitu. Nah, Kang cara ngadidik budak. Nah, kumaha Nu alus teh perlu disesuaikan oge ku usia budakna nya. Leres. Aya beberapa hal dasar lah. Si kolot kudu bisa nanamkeun ya kasih budak di saanggalna mungkin gitu, sedini mungkin gitu. Iya. Nu kahiji teh ngajarkeun kehalusan hate ya. Gitu. Jadi biarkan si budak teh sina nempo kolotna nunjukeun rasa kanyaahna nya, jeung kasih sayangna. Leres. Terus ka orang sekitar oge gitu. Terus perlakukeun batur ku cara nu alus jeung hormat serta adabna nya. Bere pertolongan mun aya nu ngabutuhkeun. Tapi si kolot bisa kitu, si budak teh nempo. Gitu. Jadi manehna teh diajar ti kalakuan kolotna oge. Leres. Jadi nyontoh nya. Di lain hoyo kudu ieu. Helieur atuh si budak. Ajarkan kolotna kumaha gitu. Leres. Terus ajarkan oge kejujuran Kang. Tah eta nomor izin mah. Jadi sangkan ulah jiga akang. Oh salah. Akang naon? Akang Haji. Kang Ip. Akang Haji mah sorban palid atuh. Naka cilama ya. Leur gojo teuing. Cileur mah nu uing. Akang tuh orang mundur adik tuh. Kata bisa bilang karena teh ngeditna teh sesat. Ceng kabeh saya tukangan. Kurang sih kan. Gitu. Oh, berarti telat ya, Bang. Ka kuping di tabihan gitu. Caket-caket. Kan abi katingali kasepna nya nya. Kawasim kuring tuh jelas jeung komandan. Terus aing ngajarkeun kejujuran teh geus acan. Ada acan tapi pade. Jadi kejujuran teh eta kualitas pangalusna jelema nya. Leres. Ketika jelema jujur eta teh kualitas terbaikna. Leres. Modal kehidupan yang masa depanna kejujuran. Leres. Tah cara pangalusna ngajarkeun si budak ya. Si budak leutik tentang kejujuran teh nyata mere teladan. Tidak omong-omongannya, perkataan jeung sikap jujur urangna sebagai kolot gitu ya. Tidak kehidupan sama poe. Nyontohan jang ka budakna Nya. Ulah ieu mah bapana datang mau manuk, ditanya ku indungna. Mau manuk teh murai. Semua manuk desa berantung, teh 150 ribuan. Sama yang murai 150 ribunya. Geus ngawadul kanya. Terus isuknya dijual 160 cenah. Batian 10.000. Manuk biit. Terus budak teh nempo, teh teh apel Pasti. Ketika geus mulai gede apel, oh ieu manuk itu berarti bapak urang ngabohong cenah gitu. Da ngarekam teh nya budak. Karena teh si budak teh nurutan ka pamajikanna teh isukan ngabohong gitu. Mah jauh pastinya. Dari didikan kolotna kitu. Nah, terus upayakeun
ulah reaksi nu berlebihan teuing jadi ketika si budak kapanggih ngabohong ya. Gitu. Mending kene dangukeun alasanana diulik lah kunaon alasanana manehna sampai ngabohong gitu. Diajak ngobrol bener lah. Pokoknya di hakimi teuing da mah bener gitu. Lain kali di kayak gitu matunya. Laras gitu. Tambah tinju. Tinju Mandi di tinju. WF. Enak WF. WWF. Work from home. WFH mah COVID. Ingat kena WIP dia teh. Ya Kang Toko jeung Mang Opit. Akang. Pernah teu ngadangu tatangga atau saha lah. Budak mah teh kasalahan teh. Contohna kesalahan leutik tapi bebeakan pernah teh Akang. Pernah Kang sering padahal masuk aya. Kumaha teh budak kasalahan teh naon Kang? Budakna mah salahna masalah simpel gitu nya para sia jeung babaturanana. Kalakah di kokolotanan gitu nya. Mana aya niat nama bakat tingkunya ka budak teh. Ai kuna mah kawas dari cekaang teh sok tanya heula budak teh kumaha kronologisna kumaha bener. kejadianana. Tah si dinya mun dibere di non di papatahan gitu nya. Iya. Sangkan teu kajadian deui ke hareupna kitu. Leres. Tuluy dibadamikeun jeung kolotna anu bersangkutan jeung budakna. Sok cari solusina. Keun da ai budak jeung budak mah moal parasea deui ka hareupna mah itu nya. Arakur deui. Kolot jeung kolot. Oh iya mah digoongannya si budakna teh. Atuh tungtungna budakna jeung budakna, kolotna jeung kolotna keluar. Oh, untunganna mah WWF. Eta teh wapidin jeung saha eta teh? Jeung tetangga bah. Asim kuring mah can gaduh budak. Can gaduh ge tapi kan loba no. Seueur. Anak didikna sih. Alhamdulillah Anak didik jeung anak ponakan meureunna. Tapi ge nya ai ka budak mah. Tapi ai budak mah kudu dibere ilmu na. Iya, lamun teh bisa malih ke urang mah bener teh. Bener. Sinarian bener ang. Alhamdulillah. Tadi disetrekeun heula bah wae. Baterena Kan anyar dina pele. pundukna teh aya setrek. Negatif positif mun benernya. kaluhur geus eta nu goreng jeung ieu jorang. Setrekeun ka handap na punduk. Kan apa jadi ustad benernya. Ai komandan mah geus apalun settinganana. Bener. Kan malam Jumat settingna beda deui. Kan ieu game ulah lila teuing bah dicetekeun di handap. Soalna memakan terlalu banyak energi. Dina ieu na teh na health baterai health teh. Jadi kita cuma setrekeun deui. Lain eta sok dicas meureunnya ai penting. Nya jiga aki maot. Mun aki maot Aya ulah liat. ceuring. Cas. Tenang. Ai nu si akeh mah akina karahaan kana. Jadi tuh bisa diencas-encas. Akeh sok cas. Oh, sok atuh mah tara. Kan casana kan casan teh rupa-rupanya. Aya nu type C, aya nu casan gede, nu casan leutik. Ieu mah type F. Federal. Segede menyedot anak gua. Cuk. Noh. Terus kan deui nya. Oke. Teh ngajarkeun keadilan. Jadi mun si budak diadu jeung babaturan eta nu bieu pisan. Jadi bisa jadi si kolot teh bisa nggunakeun kejadian eta jeung ngajarkeun bersikap adil nya. Pertama validasi teh perasaan ngambek jeung sedihna nu dirasakeun ku si budak. Nah, terus dengekeun alasan manehna diadu teh kunaon naon pasea teh kunaon gitu. Aya sabab akibatna aja. Lamun si budak aya di pihak anu salah, dorong manehna sangkan bisa minta maaf kaditu. Mengakui kesalahanana nya. Jadi hal ini bisa ngajarkeun ka budak teh bersikap adil jeung diajar jeung memperbaiki kesalahanana gitu kan. Laras. Ulah kala kabuki angut, budak salah geus pugu salah. Desya, eleh meunang. Ye, paling dekat bedog, balik Desya. Kamu atuh. Sakali isukan budak beuki gede, carekan malik mawa bedog ka aing. Jadi begal. Naon cenah teh? Eta. Bener. Orang mah pasti benar, ngusuk salah. Aing deui angkel. Tulungan atuh sia teh aing. Itu bah. Wilujeng wengi ka Ang Dayu di lembur situ. Wilujeng wengi. Aya Pak Ipuy jeung Pak Dens di Wilujeng wengi sadayana. Terus aya Tedika 001. Wilujeng wengi Kang Tedi. Terus Mang Entang nuju sibuk ulah wakadi gerewan. Wah, tenang, tenang. Alhamdulillah nuju sibuk. Siapa na cenah ya Eka Ramdan nih Mang Tang. Alat PSG nya kadinya nya. Terus
aya Ismakus apa? Duka eta Kurniawati. Terus aya Marian, ada Bae Tea. Bae Tea mah karungan we. Tadi benar. Tadi eta. Benar. Kudu di karungan gitu mah. Jangan pada gurame. Nah, cek Mang Entang ge cenah. Konsumen ge seueur boti-boti cenah sok bingung nyebutna badaa da dilipen. Punca sama rada nyalincir gablogan. Tonjok gitu. Aya Bae Tea cenah sambil ngope teu cenah. Sambil Resah. Kenapa sareng ieu takoyaki. Waib cenah lauk kancras seueur keneh teh di handapan bumi cenah. Alhamdulillah kantun opat deui tambih nilem sareng balar. Orang mau kancra opat. Aya mun di Cileur ang jelas ngukongkur kamari sasana. Terus aya Isuk geroan tuh cenah nyisi. Ke dia leketeknya. Dewa aya Dewa, terus aya aya Mitun Cakraborty. aduh ya di India juga Pasangan anak Emma Mali itu. jigana. Malidem. Terus aya Joe, Joe. aya Mr. JF. Mr. JF Mr. JF. Apa tuh JF eta? JF Jajang Firmansyah. JF Sulfur. Dede Wahidin. Aya Adi Setiadi. Adi Setiadi Terus aya Misterius 046. yo Jongongi Kesadayana. Aya Boy Koplo. Boy, gimana Boy. kakakku? Kabarnya sehat? Hai. Ayo kakak sahandapeun. Ada station, ada Undai Hercules. Kang Undai udah wangi. Aya Mang Entang, aya Mang Asel. Mang Asel Asel Ciamis, asal teh Selacai. Oh, Selacai. Aya Yoga 77. Ceng. Si Ujang eta. Ujang. Ceng Aya Aduy jeung Pedin teh saha. Bilujang wangi Kang Pedin, sing damang sehat. Ganjal teman. Damang Terus cek Mang Undai mah cenah matak jadi bapak teh sing bager. Ya. Laras. Mih budak teu bader cenah. Benar teh istilahna gitu. Ngangge etdoy cenah. Jadi ka aing gitu tuh. aya Edo ya Terus asal Ciamis damang alhamdulillah sehat. Amin. Daramang saneata sadayana. Amin. Koyaki Tuh, Mang Entang pelatih Jajang Nur Zaman cenah. Wah, nunggus gitu. Kakarek diumumkan ieu lain Mang Tang. pelatihna Eka Ramdhani asistenna. Asisten Eka Ramdhani cenah. Oh, hebat. Agustus uji coba sareng Persib. wih Mantap. Tapi Mang Tang mah teu main kan? Mang Tang mah di hareup. Aing Mang Tang main di LSD PSGC. Pokoknya mah anu bade meser takoyaki mangga ka stadion. Takoyaki Mang Atang enak pisan, mantap. tungtung na kira goreng Kan sering dipasihan di kudu aya interbalikna. oh iya. Alhamdulillah Amin. Jaga 77 mah abi tatang nan bucica cenah. Tatang bucica. Cetang codet. oh kongset Yoga 77 abi asli. Cica Oh, eta. Oh, tahu cok kan eta teh nya yoga teh tentang urusan codet. Balana teh bacok bocor. Raromehin. Tahu Aya sentra kava oge selujang oge. Oke, atas ada ya. atas Ya share kana nya. Seur. Dugi ka tabuh 7 langkung 3 menit adana teh. Nu kaopat teh ngajarkeun sopan santun katanya psikolog teh. Ajarkeun budak teh ku sina biasa ngucapkeun tulung atau tolong ya, minta bantuan atau bantuan ka kolotna atau ka batu, terus ngucapkeun nuhun geus tah. Gitu lah. Geus eta teh mahal gitu nya. Lebih mahal bisa. Oh iya cenah sok nuhun atuh, terus nuhun gitu kan. Nah itu teh jeung ka kelangsungan hirup saterusna si budak teh beuki kolot teh beuki ya nanu sikapna halus gitu. Jadi engke si budak teh dijadikeun budak anu boga rasa sopan santun, terutama ka kolot jeung nu usia leuwih kolot. Betul. Kasa sama anak sopan menanyanya ke keluarga, ke kolot lagi sopan.
kolot kalapa nu kumaha? KTP berarti. Enak kata mah Bang. Kalau Loba cipatian. Kalau tapi pulen. Gitu deh. Enak lamun dihakan aku kolot deui. Daripada aku budak ke kolot. Lapinin resepin kolot kalapa mah Mbak. Hobi na pisan eta mah. Dari Ayo sok ABG. ngebahas kolot kalapa, teh kolot. Itu. Amun kalapang ora. Kelapa muda Kalapa kolot. Gulmer, ngangge gulmer. Gulmer. Nah, terus kayaknya cara ngadorong budak ameh bisa berperilaku halus. Jadi si budak teh nyangaran budak mah nya dijadikan jadi peniru ulung. Beneran. Nah, manehna rek ningali naon niru teh? Nurutan. Nyonton urutan. Sagala perilaku halus jeung goreng kolotna atawa salah no di sekitarna. Lingkungan anak. Karena supaya nerapkeun cara ngadidik budak halus, saya kau cengar-cengir kunaon kan? Iya, takoyaki cenah. Padahal orang mah teu ngajakan seun. Takoyaki budak abi mah sok minta tulung wae cenah. Tulung Pak jajan, tulung Pak izin cenah berarti. Isiin ujian sekolah. Tah eta teh nurutan kolotna. Mah jauh eta. Nah, jadi nerapkeun cara ngadidik budak nu halus teh kieu nya. Aya tips ya. Kumaha tang. Jadi bere teguran kasih budak lamun ngalakukeun perilaku nu butut nya. Jadi ulasina ngalakukeun pembenaran gitu. Tapi kamu namun kira lah ngaran lagi budak letik budak cenah. Tah eta teh teu beunang. Oh salah itu teh. Iya, tapi bere pengertian bahwa eta teh perbuatan eta teh salah. Oke. Bayi budak mengarekamnya. Jadi can ge di can ge dicaram can ge di papatahan geus ngomong lah geus keun ngaran ge budak gitu. Tang karena kan pembiaran gitu. Iya. Budak. Terus bere hadiah atau saukur pujian nahnya di alam gitu. Ketika si budak berperilaku halus gitu. Jadi selalu orang teh kudu selalu ngadukung kehalusan nu dilakukan budak tanya terus berikan naon kana Penghargaannya. Jadi budak saya semangat. ninggalikeun kasih sayang lah ketika mana gitu. Sok baca heula ke asa balelo ya. Oke. Wilujeng. Aya tadi cenah Wilujeng Ngongi sadayana ti Sandra Kava. Sandra Kava. Terus aya Risalah join. Wilujeng Salah. Join. Udah eta mah tadi kene dah. Temen tadi Baca budak abi nabiha. mahnya teh. Budak abi mah cenah gitu. Minta tolong. Apa ya? Tulung Pak jajan. Minta tulung wae. Berarti ditulung gelutnya, Bang. Ya, kemarin nungguan itu tatar cengan saya tik lah. Siap. Saya tik Sekitaran budak nanya. Oh deh, ingetan lah. Ngirana lah. Lain. Baik aing mah jeung komandan apaleun komandan mah jawabanna. Oh, dahare naon nu mantak beruk bingung cenah. Ya, sekuing oge na beruk aing namanya. Mantak beruk bingung. Dareun akang. Takoyaki. Kalapa kolot. Lain. Cilok. Lain. Naonnya kan? Kemantak naon Mbah Nu kita? mantak beruk bingung. Oh. Naonnya yang mantap. Elas hurang. Lain. Elas hurang. Lain. Gorengan ban Vespa. Lain. Pais kenteng. Pelpe. Lain. Gorengan senteng. Sayur batu. Bacem-bacem sendal. Gehu. Lain. Tolompong butut. Lah, ayo dah harus tolong butuh. Sama kolontong atuh. Saguan. Salep. Kaluk ese. Es krim. Tuh nya cek ayo oge na jawaban nanti danut simpel. Kan beruknya bingung kan. Kayak gitu. Tak beruk bingung lah. Tapi kan eta beruknya kikireun, Mbak. Untuk aing walin beruk si Amang. Lain beruk tapi akang pang bingung apa. Tapi kayak tungtungan ngomong.
Ayo gitu main jadi berukna. Padahal mulai nanyakan cici gue. Ditanya tuh dah jadi jawabnya. Bingung. Kata orang anu cici itu kan jawab berukna kebingungan cenah. Naon. Lain. Nah, pangna jawabannya jadi es krim kan. Tah bingung cerina. Apa lu bingung tuh nanyakeun? Siapa mah. Nu matak beruk bingung. Es krim gitu. Es krimnya. Nah, beruk sama makanan es krim mana? Nah, cek mantang tah ngabahas dahareun cenah. Daharan naon pang sombongna cenah. Naon teh? Aduh, ayo saperang ngadangu teh. Bang sombongna. Heeh. Jawabanna mah aya tah jawabanna. Ulah makan pejan? Ulah kah. Lain es krim dah. Namun es krim aku sejang beruk. Karena dupang sombongna. Bang sombongna. Saigon kick. Lain dia cenah wapedin Naon? naspad. Soalna kamana mamawa lembur cenah. Padangnya. Beratnya. Man, ya mah dongeng wapedin ya. Jeung naspad jeung warteg. Keur ka Jakarta cenah wapedin teh nganjang pasti teh. Cenah ini teh nggak ada air belum cenah. Nggak ada air belum. Oh, caca. Lain, amun sok bingung nama bahasa Indonesia kan amun disuguhan lagi halodo. Lain, amun disuguhan teh pan mun di orang Sunda mah ditampi. Leut tentunya. Iya. Mau tahu naon teh ang? Amun diberi dahareun ngan tahu diberi suguhan. Diterima. Ditampi. Apalah banduit bahasa Indonesia. Pak ininya diterima. Satengeunanya. Oh silakan cenah di Lombok aja. Ini nggak air belum cenah. Nggak ada air belum. Cai acat. Air belum. Apalagi kejo. Dulu jeung wengi Kang Beh. Beh. Terus saya Piki_Kikuk. Nah, bikin Bilu jeung ngomong kikuk. Iya ya kokok. Kakak tua. Kokok Iip. Terus Pak Iman mah cenah Udah jeung ngomong Pak Iman. diantos PSG tembang PSG cenah. Oh, siap. Nah, nonton mixing ya. Kan mixing mastering ya. Lagu PSGC. SGC. Lanjutinnya tadinya. Gas. Nah, terus kabudak teh kudu psikolog kudu ngahindari nerapkeun hukuman fisik jika nenggel atau naon gitu. Ngewit. Jadi si cara kekerasan teh berisiko ngajadikeun budak boga perilaku agresif. Geus gedenan ke. Iya. Dendam jadi lompatan nantinya. Tepak setik habek. Pakai pembawa awi atau pakai besi gini ngana keluar. Nah, terus sebagai kolotna ge ulah segan ya jeung minta maaf lamun salah kamu minta maaf ka budak gitu. Iya. Lamun kolotna salah. Artinya nyen contoh oge sangkan si budak seperti kitu engke lamun boga salah gitu. Terus. Jadi nya eta ngadidik budaknya nu alus mah lain kekerasan. perkara nu gampang ya. Itu terus hese nerapkeun oge gitu. Itu si kolotna kudu belajar oge tuluy nya, kudu diajar ngebekalan dirina nya ku seputar pengetahuan keluarga lah, parenting. Iya. Jadi lamun boga kendala terkait pengasuhan cara ngasuh budaknya konsul lah ke saha ka dokter bisa, ka tetangga bisa nu ngartieun gitu. Ahli psikologi bisa. Baik karena budak mah asetnya nya jeung masa depan keluarga, masa depan Ada mana. Kak Wapidin biasa. Maka siap diantos ka ieu we ka nomor kontak abdi. Pesen motor itu. Ajar lah bah. Ajar lah. Oke. Nah, aya deui tata recingan nya. Taruh cingan deui we asa ulah es krim ka aing bisa disangka beruk. Bro bingung. Kalah. Gak ada air acan ih.
naon ya. Oh. Dipotong teh kalah ngaluhuran. Ditek kalah ngaluhuran. Ditek teh kalah. Kan yo kan lamun bangunan mah tek di tengah handapannya. Ya mah set jadi ngaluhuran naon. Ngaluhuran. Komandan. Naon cenah ditek jadi ngaluhuran. Antena Ditek lah kalah ngaluhuran. Uruk antena mah atuh ditek. antena radio nih kayapan betot teh manjangan. Dituar teh kalah manjangan. jadi manjangan ngaluhuran gitu. Tiang listrik lain dah. Tower. Orang sok dituar teh listrik. Sutet gitu. Aya beutian gabah teuing teh. Tuluy sutet mah atuh da munana eta mah bibi uing atuh. Bibi uing cenah. Orang Batak. Nya. Buset. Tadi mah sutet beda atuh. Patet acan. Nah cek Nyaon? Ditek. nya dituar bukan apa. Dituar malah ngaluhuran. Dituar dipotong di naon lah bukan apa. Tangkal cau. Kalah ngaluhuran. Ngaluhuran euy. Ngaluhuran. Tangkal cau. Kalau disaeun mah tuh kalau ka iya jika beruk. Bingung nyogetan. Mending jawab bah. Bingung dah kawas beruk aing mah. Da mere taruh cingan teh nu arane wae teh abah. Dipotong ngaluhuran cenah. Buuk. Ditek-tek ngaluhuran. Taluk. Salana. Ya cek aing oge na lain. Nah aja aku mah ngerti gitu. Nah. Kumaha Wah. Tuk salana ditek-tek ngaluhuran. Mati ditek jadi dipake di handap. Pondok. Benernya kan. Ayeuna tek sukuna bener teh ka handapna. Aya dipanggilna mah anggar kalhurkeun. Ngaluhuran. Ngaluhuran. Kan pasti disorodotkeun kan maksudnya ditek. Celana kan jadi ngaluhuran kaluhur. Lain perlu nyorodot kaluhur. Akang can 100% ngartina eta dia. Nah, pinteran jago abah masina. Taruh cingan anak is the best. Beli anu hoyong taruh cingan mangga kantor ka abah. Nanga Google ya ge. Oh, na Google. Tah hiji deui. Naon sok? Kolotna ulah ambekan cenah. Mun budak dicarekan ku guru di sakola zaman ayeuna pabuis sareng ham teh ya cenah. Oh, Eta, Cek mangutang kolot teh nya. Ai baheula mah ke zaman urang-urang mah da budak ke sakola dicarekan ku guru teh. Babeja ka kolot ditambahan. Tambahan, pamah kitu ge da sia teh salah nama cenah gina. Leres. Nah, ayeuna mah kan dilaporkeun teh kolotna, kala kamalikan, mawa aparat, mawa naon geuningan itu nama. Kalem. Budak teh asa kakabeuki di kokolotanan kan itu nama aing mah da ai boga kolot aing. Cetrekan deui ke Panggerang. mulai negatif. Aing mah datana bager. Sakabeun. Itu kawas ya. Ya sekolah eta nu asa boga dekeng dari dekengan wae kan. Itu nama jadi komo zaman pira-pira ayeuna nya. Aturanan guru nu pika diudag atuh ku muridna jeung ku kolotna Gusti teh. Baheula mah jang wani ka guru teh sieun nu aya jadi nama teh ai aku ka guru teh baheula mah ngan urang-urang. Ajri meureun teh. Hiji deui atuh. Pisan gitu. Hiji deui lah. Nungguan jam 7 nya. Mangga. Sok. Taruh sih. Eta lucunya. Suku anu sok naonnya. Nah Jong. Jong cetrekeun lah bah. Sok jejak. Suku nu sok jejak mah mun nanya ditajongkeun. Suku nu sok ka ditu ka dieu we di mall teh. Di mall. Di mall. Khusus di mall wungkul teh di mana-mana. Ya, teu singan mun di mall sok ka ditu ka dieu gitu. Da teh di mall hungkul sih. Pertanyaan nanti suku-suku naon anu sok? Dari itu ka dieu. Ditu ka dieu we gitu. Suku meja. Tuh cenanyaan ayeuna poe ayeuna mah khusus Wapidin jadi pinter dan bermartabat. Aya pan dicetrekeun teh ya. Komandan di bawah Sina Mangtang, suku cabang lain. Suku cadang lain. Lain. ai suku bunga mah da biasa di warung eta mah. Lain. Suku naon cik. Suku ucing. Di mall keo. Di mall. Masuk aya ucingnya di mall. Nah, di mall mah diusir Ucing garong. Aya oge eskalator, eskalapa. Ucing garong.
Ya salah sajinya di mall suka ditu ka dieu we. Lompatan punya suku Naonnya? namanya. Sempurna. Teuing lompat, teuing ngajlang, teuing nah. Kadang-kadang ditu ka dieu we. Kakara yang taruh cingan teh. Siapa teh kabaca Suku kuda liar. Tuh, cek mantang kumaha suku urang we cenah lain. Bebasnya mangtangnya apa deh kartu kan Iya bisa, tapi lain eta gitu. suku saya suku bendera Lain eta mah ya. Nanya. Wilujeng ngomongin kangge Asep Kusiana. Wilujeng ngomongin. Wilujeng wangi. Terus Poy. oh itu ya. Apa ibu damai Asep Kusiana. Terus tadi aya tadi Son of Adam. Wilujeng ngomongin Wilujeng wangi. Wilujeng menggabung. Terus aya Sako Cepat. Wih, sakot cepat. Cepet ya. Lauk Sakalepat, Sako Cepat ya. Lauk sakot cepat. Dina cai berarti. Terus saya Sanes Priadi besi. 271. Wah, ser ya. Alhamdulillahalamin. Son Alhamdulillah. of Adam. Suku naon, Son Bah? of Adam. Kela samenit deui lah. Ini naon bah itu keban. Hah? Dah. Aya keneh. Sung. Oh, Join. musang. Bah? Hah? Aya keneh Aya waktu. tukang naon. Tuh, ya. Ayo biasa suku naon bah? Oh, sekolah dijawab. Oh, so. Security ya. Nah, cek kurang ge. Tadi kurang teh geus kasabet eta. Cek siapa teh? Cek siapa teh? Plesetan. Kucing. Mun tadi teh geus diusir ku security. Geus diberek lu. Jadi tekabadinan itu plesetan berarti suku security. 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 Cek Haji Iman suku troli di mall. Lain geus dijawab. Security. Security. Lamun AWW security teh. Lamun tukang naon, payu teu payu keprok. Oh. Pade itu Wah, kan. ada Tukang tipung. tukang tipung, tukang teuing. Tukang iya non. Bener teh tukang tipunya. Tukang tipung. Kajawab, Bang. Oh benar ya. Pandi cekreken teh. Tadi cara kamu pinter. Bener bagian ngopinin Kamu nyetreken orang mah, orang mere pertanyaan teh langsung ngejawab. pintar dan bermartabat. Namanya nanti aya koneksivitas. Jika listrik. Ayo jeung si Ake masuk ke bawah belet kayak jeung si Ake mah. Cek saya kayak mobil tukang bayur. Aing oge nanda. Sayur. Sayur pasar. Ya Salim, wilujeng ngongi Salim. Weh, lu jeung oge ka Salim, kumaha damang sehat. Alhamdulillah. Salam bagus ke orang Tasik. Oke, dasar Kang Salim tadi. Alhamdulillah sehat cenah. Alhamdulillahalamin. Oke. Wih, ngalokok kelas Cesari nu teh. Oh, Cesari. Salah rasak. Masak. Oh. Alhamdulillahalamin. Atur nuhun Cesari. Atur nuhun sami-sami. Sarimang. Sari Udin. Sari apa? Si Ake otak, Bang. Kenalan? Tadi gini kan. Kumaha? Benar. Non Ngahir. Bro kayak Terus bingung cenah kene. mau mere es krim aing ka beruk enggak. Bingung ya. Nah, ayah kena tang? Ayo. Oh ya, sabar. Udah kedap deh sih sekitar 12 menitan deh, 13 menit deh lah. Ya lanjut deh ku Oke. makanan. Masalah ngedidik budaknya. Nah, itu. Jadi lagi perilaku budak nah nu kudu diwaspadai teh lobanya bah. Iya. Meliputi aya agresi ekstrim, terus menyakiti diri sendiri, terus narik diri di lingkungan, Pendiamnya. terus berbohong kronis, Waduh. jeung perilaku manipulatif gitu. Lo wapis ini nama karakter budak teh nya. Sebenarnya mah tiba lagi gitu, kan ayeuna kolotna kudu leuwih naon teh mencrong lah nya. Kolotna ulah bebudakeun deh. Nah, eta Udah jadi bedak. kokoloteun. Jadi kokoloteun. Gitu. Jadi tanda ieu teh nyakup ketidakmampuan berempati gitu. Iya. Terus nolak aturan nu berulang kali terus-terusan teh nolak we kana aturan teh.
Nah, karena jadi Bantuan, potensi gangguan perilaku nu leuwih serius gitu. Ya, iya. Jadi kolot teh sebagai orang tuanya Yep. penting jeung ngenali perubahan sikap si budak. Sikap teu wajar eta kudu didetekti dini mula gitu. Laras jeung neng dini ya. Kata Mbak ku ayeuna perkembangan zaman menanyangnya pengaruh-pengaruh Ya, kan loba bahayana ayeuna Dina HP gitu. HP na. jadi ngarobah sikap budak teh. Dan kudu diwaspadai teh hiji agresi jeung menyakiti dirinya. Iya. Nah, jadi si budak sok nenggel batur. Terus nyiksa sato. Nah, Ulah satu. atawa nunjukkeun perilaku anu naon nyakiti sorangan gitu. Iya. Jika ngebenturkeun naon ngadagorkeun sirah sorangan mun keur ngambek gitu atawa nenggel sorangan mun keur ngambek gitu. Nah eta kudu diwaspadai. Kita bicara-bicara menanyangnya. Terus narik diri secara ekstrim tina lingkungan aja. Jadi manehna teh si budak teh ngahindar kontak sosial. Iya. Yang babaturana atau jeung keluarga dina waktu nu lila. Oh di keluarga ke sarua manehna jadi sorangan menanya tuh ieu. Eta jadi eta teh tanda awal masalah kesehatan mental ya. Kudu kadeteksi gitu. Diperhatikeun kolotna. Terus manipulatif jeung ngabohong. Cirina teh tuluy we ngabohong. Terus maling, Iya. terus manipulasi situasi jika nu teu ngarasa teu boga salah gitu. Iya. Jadi manehna geus ngalakukeun salah teh jika teu boga salah we tah eta hati-hati gitu. Pas bageula si Akil sok uniko dengan usahana ibu kolot. Terus tantrumnya nu leuwihan lah berlebihan gitu. Tantrum mana teh. Jadi ngamukna teh sering gitu. Sering jeung lila gitu. Terus di barengan ku tindakan atau agresi nu hese dikendalikeunana. Kan lo banyak kejadian gitunya. Robah ayeuna mah. Budak teh muka-muka we geus kolotna lieureun gitu kan ayeuna geus kolotna geus ampuneun tah. Eta Wah, Eta teh rata-rata hal-hal nu bieu disebutkeun teh aya gitu. Bisa gitunya. Nya, jadi perilaku nu berisiko tingginya. Jadi usia remaja atau budak kudu apa tanda-tanda penyalahgunaan zat. adiktif ya. Terus aktivitas seksual di luar batas, yang perubahan drastis dina pergaulanan atau orang kudu apa deteksi pisan. Kali itu budak teh balik teh sebelum belemo kitunya. Atri ternyata mabok. Tahu kudu apa. Lamun abah bingung ya. Nu mabok teh kumaha? Geruan mah pidin. Loba pengalaman. Ketemu ieu da ngambai ngacai biasa nama. Ayayay. Mabok cinta nu katingali bisa nombah. Mam sareng mam jadinya. Anu palaurna mah Jeung sayur cenah. Ai sangu kana gelas, sayur. Jeung ieu ai cai kana piring. Mangawet cenah dia sanguna cenah. Cai nama dituang. Kantos gitu Apidin. Alhamdulillah cacan. Tacan. Leuwih-leuwih. Sakitu mah dengan langkung gitu. Amit ih sing tarbihkeun. Sagala di ieu dileut teh Apidin. Salah, Bah. Anu teu Yakinnya meunang dileueut. oli butut tungkul. Napikeun ka ieu obat nyamuk ge digares. Enak amit. Nah, terus deteksi nantinya ente tina anu hal nu bieu unggul aya tina perilaku kaciri si budak teu sopan. Ya. Jadi geus di kuduna nya si budak diajarkeun sopan santun. Anu naon eta jadi edukasi jeung perilaku anak usia dini lah gitu. Iya. Dan nya sebaikna oge ulah terlalu neken ngajarkeun hal eta da gantina teh nya coba fokus jeung ngingetkeun mereka gitu. Yang ngingetkeun si budak. Tuh manehna beh bisa merhatikeun batur.
empati nanya. Ya, terus ajarkeun oge ngaekspresikeun emosi, Ya. kudu kumaha ye emosi teh. Ulah sampai ka nu ngingetan gitu, inget gitu ya. Nya. Ya manu ngingetkeun bari teu sopan. Nyontoan nih nya. Dari budak mah kumaha cek ti luhurna mun nanya, amun ti luhurna sae nya hasil buahna ge sae. Leres. Amun ti luhurna mah geus bajrednya. Budakna oge nan jadi begal. Amin. Terus ajarkeun balik deui ka nu tadi si budak jeung minta maaf lamun salahnya. Iya. Eta ajarkeun we terus ulah sina gengsi. Minta maaf teh nya. Makanya carana nya tadi si kolot lamun salah ka budak oge kudu minta maaf. Ame si budakna Nurutan. Ulah aya bosan-bosan nanyaangnya aing didik budak mah gitu. Ya terus ieu naon teu jujur si budak terus mulai teu jujur ya loba ngabohong teu jujur. Tina waktu ge nanya. Nah, terus ngamanipulasi situasi. Jadi si budak teh padahal kejadian nate rangkaian teh seperti kieu ngadongengkeun ka kolot teh Beda gitu. beda gitu. Kalau mereka pancingnya ang. Nya. Nama jadi rame, jadi masalah. Suriga. Tadi lah Suriga keur mules. keur nungguan itu naon cicing wae. Cek aya paribasana geuning nanya ang budak salah kolot kababawa gitu kababawa. Bayawak. Terus ngaran budaknya komo di imahna di alam pasti manehna tegas sirah keras kepala pasti egois ya kan. Nya pasti ya. Terus dari kebiasaan di budak di imah si budak teh di alam Diwawai ku harta, diwawai ku segala duit. dikompromian gitu. Ternyata manehna ketika gawe jeung di luar Udah kebentuk eta teh nanti. Cek Dani Orlando mah balelo gitu ngobrol teh. Lain balelo eta mah. Biasa weut Remna bajigur. pakem teuing. Weut bajigur ati lu gelas. angker di mana ang di gerang coba ngopi ang Aya 3 menit deh ang. Alhamdulillah alamin. Kan sajam deui we atuh. Langkung 3 menit langkung lah. ya gitu tah ayeuna kusabab loba naon loba Pangaruh-pangaruhna nyangnya. Soalnya kan ini mah seueur tontonan di ang ya. Tina eta. handphone, Media sosial. tina terus handphone terutama lah. balik deh kan tadi no marak LGBT gitu kan aduh kudu dirada di ieu di imah tah sudah teh mulai dibere pengertian Wawasan jaga budak teh. Soal kieu teh salah teh Mugi jeli gitu si budak teh termasuk orientasi sekna ke mana gitu bisa nyimpang buru-buru di akalan gitu Laras. karena ngeri Power kayak pada sih. akhirnya beki loba masyarakat beki ngambek ya akhirnya terjadinya halnya pemusnahan kan Iya. Penyakit masyarakat tadi untuk oge nonton. Nyolobaan gitu mah. leras kapupur makan iya Jadi tepanya. karena emang bisa disetrekeun Keun bae kana domba mah. Jeung tangga cau. Bu, payahan bisa nyolobaan. Kena kalau nama jadi masih kena normal-normal bageula mah. Ayeuna mah geus abnormal gitu nya. Tapi eta ang hapuntenna di antawisna tina pangaruh lingkungan oge nan paintenya murang kali ayeuna gaulna jeung kumaha tuluy jeung anu istilahna saha nu jar. Eta saya pengaruhna oge kan. Aya. Nu matak painten orang tua teh sepuh di antawisna paintenya kedah memantau lah painten murang kali pergaulan anak kumaha di luar anak kumaha. Mohon Tadi leres. teh oge nan meunang teh batak jadi pengaruh ka keluarga meunang. Budak ayeuna cawad codeka nepikeun ka bengok cilaka anggar kolot keluarga meunang anu katempuhanana segala rupa. Leres. Budak meunang jadi kebanggaan. terakhir lah bah lanjut bah Jadi kebanggaan apa kadinya bah. Kade sing jarauhan anu teu balader teh. Jadi salahkeun. Cek saya tuh teh.
Dani Orlando Dani ya. Orlando. Pidin ge sampean resep kana ayam. Leheung tah aing mah. Aya nama tos gentos kana kalkun nah. Kalkun jeung entok. Endog nu rewasana. Kan buluna sok beak yen kok. Si Ake wae kana sok disemprot. Aku endog mah. Emang resepna ayam nu kumaha? Rintit. Lebih seksi cenah. Kan asa ulah ayam pelung we pokona. Sieun. Ayam pelung masuk neje. Itu lebih merangsang cenah. Duh aing mah atuh ulah kana entok-entok ting ulah kana hayam-hayam teuing. Kana nana tuh? Minimalna atuh kana sapi. Ulah arawon nu kali itu. Ngeng. Geus puguh kapanan ku Allah teh diciptakeun teh berpasang-pasangan. Aya lalaki jeung awewe. Ber ieu mah. Amin ya Rabbal. Bisi zaman kawas zaman Nabi naon anu Lut. Nah, kan ku Allah geus contohkeun saacan umat urang teh umat anu teh heula teh heula teh jang contoh jang ka urang-urangna. Sing dijaraukeun. Setrekeun deh. Tas bade Closing salah ya saya sakedap deui setengah Sesari dalapan. 100 arasak bah. Teu karaosnya. Alhamdulillah. Mie rebus aya mie rebus. Teu aya ogen goreng. Tuh loba korban baheula di Cileer. Apa-apa wae jadi jelek teh mah. ulah di bejaan. Oke, hatur nuhun ka sadayana anu tos ngadangukeun ti tadi di bada maghribnya. Ulah hilap setiap dinten Senin sareng Kemis bada maghrib dugi ka 7:30 gelaranna Sundale. Sundale. Mudah-mudahan janten ilmu, janten istilah inspirasi painter ka urang sadar. Sing dijaraukeun tinu anu teu dipiharap teh ka urang. Tak bah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.